Para mitra sadaya, wilujeng tepang dangudeui sareng Mang Jaya. Mang Jaya nujung ngahanca carios nyambung judulna Getih atawa nepi juri gulu karangan Ki Leuksa ayeuna teh nincak bagian ka-11. Dekaraos nincak bagian ka-11 nya para mitra, sabada namatkeun bagian ka-10. Atuh Mang Jaya kalayan atas nami admin sareng kru sadaya ngahaturkeun nuhun. Ulah kirang-kirang nya ngapunten, bilisir kalepatan sareng kahilapanana. Margi dongeng-dongeng lami para mitra 40 tahun kapengker gitu ya. Dongeng langung di 40 tahun kapengker para mitra sadaya dongeng tehnya. Rupina ieu para wargi sadaya langung di 40 tahun kapengker ieu wae. Janten atuh dina kondisina rupina wae para mitra sadaya bilih kirang nyugemakeun Mang Jaya ngaturkeun nenda dihapunten para mitra nenda jembar hapunten nanti para wargi. Mangga atuh nuti acan wayah samkrai bloceng sareng laikna di toel bae. Dina bagian ka ieu 11 urang lajengkeun ayeuna para wargi cariot nyambung judulna Getih karangan Ki Leuksa. Nu bade komen naon bae oge mangga nyangakeun, nu sering ngabagikeun Mang Jaya ngaturkeun nuhun. Mangga nyangakeun wilujeng ngadangukeun. Mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu deui sareng acara matuh dongeng enteng. Mang Jaya sapara kanca baden raskeun hanca dongeng nukatuna carios nyambung judulna nyaeta Getih karya Ki Leuksa nincak bagian ka-11. Dina bagian ka-10 urang sami-sami parantos ngabandungan kula warga Ibu Warti sareng putrana oge sareng pembantuna Mang Ubade. Mapag nu janten sarogena anu harita teh bade mulih kumargi parantos bebas tina hukumanana. Kitu diantawisna para mitra sadaya mangga urang sami-sami lajengkeun bae hanca dongengna etang-etang hiburan pang beberah mana. Mang Jaya sapara kanca ngaturkeun wilujeng ngadangukeun mugi acara ieu tiasa nyugemakeun. Pocapkeun harita waktu perantos nincak jam 7:30. Sarerea geus tarapti malah bisi tige milu ngariung di hareupeun imah lalajon urek miang. Bu Warti jeung anakna nu tilu buru-buru arunggah kana mobil. Merenahkeun maneh nurutkeun kahayangna ari Mang Uu geus diuk tukangeun setir. Dijirinana subana nu harita dihareup, sanggeus tarapti geleser maju. Tuluy kaluar ti pakarangan ngajugjug ka tempat Bah Samin. Nu init dititip ku Bu Siti nungan sorangan ngadaguan di imah. Hatena kurang sugema lantaran tadina mah hayang ngilu. Meni teu dibawa, kami teh geus heubeul hayang ngajaran tumpak mobil. Babarengan jeung kula warga dunungan. Meni goreng miliknya lah, tara dibawa ka mana-mana. Ayeuna kalah dititah masa keur nyadiakeun urek datang. Dasar sisit kadal milik aing mah. Ceuk Bu Siti ku kulutu sorangan. Blus ka jero imah tuluy ka dapur bari jamedud baeun. Mun teu sieun ku dunungan mah moalnya diakeun dahareun rek nyusulan ka Mang Uu. Hayang milu jalan-jalan ka kota dina mobil herang. Tapi Bu Siti boga keneh ka sieun bisi dicarekan ku dununganna nu ahirna mah ngadeluk bae digawe sorangan. Dibarengan ku hate nu kurang berag piring getrong terang bae korsi ngahaja didupakan sina jungkir geus jungkir disepak deui tuluy dibenerkeun kumanehna keneh bari kukulutus. Kaayaan beuki beurang panon poe beuki luhur. Jam nu ngagaplok dina tembok disada 10 kali nanakeun geus pukul 10. Bu Siti geus rengse ngajalankeun tugasna. Kadaharan ngabarak dina meja makan sakabeh karesep Bah Samin diayakeun. Korsina diatur beres naker. Lobana aya 8. Ngahaja dipasang kabeh da manehna jeung Mang Uu bisi diajak ngariung lantaran sakabeh teh aya 7-an. Tangtu ari dunungan meunang kabungah mah bakal diajak dahar ngariung, kitu ceuk pikiran Bu Siti nu matak masang korsi G8 nu hiji keur cadangan bisi aya semah sejen. Bu Siti harita geus teu aya gawe sagala rupa geus rengse. Kroyong ka hareup gek diuk dina korsi tumpang kaki, ngadayagdag jiga juragan leungeun nyekel bungkusan eusina goreng suuk. Atu bari diuk teh ngagereum we ngadaharan goreng suuk panon melong ka jalan megat nurek darata. Namani lila-lila teuing nya. Kita geus liwati jam 10 tapi juragan Samin teh can datang wae.
Buah-buah mobil na tabrakan, heug paeh di jalan ke. Tapi yeay, barara itu ingapan salaki kami nyupiran. Meureun paeh babarengan. Lah, lain lain tabrakan. Sigana mah jalan macet meureun atawa bana kempes. Atawa basamin dibui deui meureun. Ideh. Nah, ka mana we pipikiran teh lah. Batura bunga ngadenge dunungan bebas teh. Tapi ah, keur diri aing mah sarua we, tiba heula ge anger we kieu. Mani geus bosen jadi babu teh geus sayang pangsiun, salaki geus kolot, geus meujeuna boga pagawean urada pantes. Ah, rek nyoba-nyoba we engke merek bebeja. Rek menta eureun digawe teh. Keun bae da barudak na geus galede, geus bari sangurus awak sorangan, geus bari samiara pakaian sorangan, moal kudu diurus ku aing barina oge. Nya bener kudu dituluykeun kaluar teh. Sina Kang Uwe usaha lah da salaki mah kawajibanana marabannya ka anak pamajikan. Tiba itu ge hayang kaluar, nah atuh kalah ka betah. Kudu kumaha tuh alesanana nya da teu puguh alesanana mah tuh da moal dididinan meureun ku juragan istri oge. Daing mata ya kacawadna atuh dunungan bager deh. Ngan geus cangkeul bae jadi babu teh geus hayang senang lah di imah teh ngurus anak. Moalnya teh anak batur we diurusan ari anak sorangan cul eh. Panteu beres saya kitu teh. Bisi ti ngomong sorangan. Tekanya hoan suuk geus beas sabungkus tuluy bungkusan dipintel-pintel sarta dipiceun kaburuan. Keur kitu jam disada 11 kali. Di buruan teh kedah nama aya tempat sampah barawargi sadayanya. Marilung we di buruan pan jadi bala. Kedahna dialungkeun teh kana wadah saeta wadah runtah barawargi. Keur kitu jam disada 11 kali tapi nu didaguan can aya datang. Lebeng mata kesal nungguan. Di luar beki panas panon poe beki moreret. Puguh bisi titik tegenah cicing terus nangtung sarta ngaleos ka dapur. Geus di dapur balik deui ka tengah imah. Tumpah tempo kana kadaharan anu mayak dina meja makan. Leos ka tepas gek diuk sakedeung teu dilageus jung di nangtung koloyong ka hareup. Jeung nangtung dina teras bari mencrong ka jalan megat nurek datang. Tapi bah samin jeung kulawargana can mol-mol. Meni lebeng taya pisan bejana. Jika nuka teterusan atawa memang tetulus bebas. Hal ieu teh matak ngabingungkeun pikeun bisi ti mah lantaran asa kesel ngadagoan teh. Beuh edasna kumaha tuh ieu teh meni teu aya nu datang nya. Nah jauh atawa kumaha da ceuk rarasaan mah teu kudu 2 jam atuh. Sajam ge geus datang atuh ka beuy mah. Makani ieu teh geus tereh tengah poe. Nu diteang can aya datang nu balik ti beuy can aya nu sumping. Kunaon atuh basa minteh nya? Buah-buah aya teu beres yeuh. Cek Bu Siti bari tetep ngajanteng. Dina teras pipikiran geus ka mana-mana. Lantaran beda karasana kana hate, pasti aya nu teu beres nu tumiba ka diri Bah Samin. Da cek itungan mah moal kudu lila mapageun Bah Samin mah. Akhirna Bu Siti diuk deui dina korsi tama kesel nyokot deui suuk sabungkus. Bari cicing teh ngadaharan suuk jiga taya seubeuhna. Lantaran bari ngalamun nyawang kanu keur mapageun Bah Samin. Jam 12 can datang keneh bae jam 1 can datang. Atuh puguh bisi titik beki tegenah rasa melang jeng hariwang kanu ini. Bisi menang kacilakaan. Da cek Mang Uu mamualila cenah nu matak. Kudu sadia dahareun keur nyampakeun Bah Samin. Tapi buktina tabu 1 can aya datang matak ngahariwangkeun pisan. Kira-kira jam 2 kurang kakaraya mobil nu asup ka pakarangan atuh meni curing hak bisi titik. Kuat mapageun kaburuan reg mobil eureun sarta nu tumpakna tarurun tapi katempona teu gumbira malah jiga nu gugup. Mang Uu turun pangheulana tuluy mukakeun pantok kenca jerut aya nu turun horeng Bah Samin tapi sasampoyongan geuwat dibenyeng ku Mang Uu malah dibantuan ku Widarya jeung Subana dituturkeun ku Bu Warti jeung Nyi Sapitri kabeh ge paroman nguyung semu alum. Bisiti teu bisa ngomong. Nan ukur colohok bengong bari maju lalauna nuturkeun anu ngabring ngabenyeng Bah Samin. Sup sarerea ka tengah imah. Ari Bah Samin langsung dibawa ka kamar digolerkeun dina kasur. Beungeut sepa awak kuru ciga aki-aki we katempona. Kumis jeung janggot rogok. Ari sirah gunul estu mata kuatir. Najan papakean diganti kuno aralus ge tetep kaayaan matak pikawatirin. Nyoko cai enteh bisi ti. Tapi ulah panas teuing nya. Cek Bu Warti setengah ngarewos. Ari Bah Samin peureum jiga nu ngararasakeun ka nyeri. Ditungguan ku sarerea ngariung di dinya bari jempe. Bisi ti teu talangke geuwat kaluar ti kamar. Ari balik deui mawa cai teh haneut samuk song dibikeun ka Bu Warti. Abah ngaleuteulah supados teu hanaang teuing. Bu Warti ngarewos ka salakina.
Nyah basamin benta tului cengkat lalaunan. Katara bangun anu ripuh taya tanaga. Ciga nutas gering parna, anak nanu tilu maralong baring umara cipanon. Ngarasa sedih jeng watir nempo kaayaan bapa nanu sarupa kitu. Tadi nama geus bungah ngadenge bapa na bebas teh. Tapi buktina kala kahujan cipanon. Sababah samin kena ku panyakit ngadadak. Awakna ngadak-ngadak leles ciga nu meunang kareuwas. Hari tadi inuman kubu warti nginum nangan saeutik tuluy sare meninggal lempre. Sawios busina rereheula bu hawatos bilih ngaganggu. Cek subana ka indungna. Jep teu aya nu nyarita. Bisi ti jeung Mang Uu silih reret tapi can aya nu nyarita da bisi kaganggu. Meunang sawatara jongjongan mah sarerea kumpul bae di kamar ngariung Bah Samin. Anak nanu tilu arembung jauh komo buar timah teu cengkat-cengkat. Diuk wae gigireun Bah Samin jiga nu sieun leungiteun. Sanggeus lila pisan Mang Uu amitan kadununganna ngabejaan rek mulangkeun mobil ka Gan Ulis. Lantaran sore narek dipake ku Batur da tadi janjina ge moal lila. Jung memang sakalian bayar sewaanana ku lantaran telat. Pek tambahan sewaana. Keun bae da duit mah sayagi. Cik Bu Warti nyarita lalaunan pisan. Song mikeun duit dua lamar ka Mang Uu. Leos Mang Uu kaluar dituturkeun ku Bu Siti nu panasaran. Barang geus tepi kana teras Bu Siti Noel ka salakina reg Mang Uu eureun. Tua toela jigeun ka bujang wae ah. Pokna bari muncereng. Hih, kamana wae ngomong teh ieu? Kami mah hayang nyaho urusan dulungan. Kunaon sih ngalempreh kitu? Garing tawara-gara di jalan. Cek Bu Siti bari melong nyaan hayang nyahona teh. Malapok kapayahan Bu. Sigana mah kaserang jajan tungna. Tadi teh ampir wae cun. Untungnya kaburu dibawa ke rumah sakit. Sakitulah. Pemirik nganterkeun mobil bising didenda ku Gan Ulis ke. Kalayan teu ngadagoan jawaban kenceling Mang Uu ini. Dengar reret ka Bu Siti sup kana mobil tuluy dipajukeun dibawa ka nu bogana. Bu Siti ngajanteng bae jiga nu kasima colohok neuteup mobil nu beuki lila beuki jauh. Hansia. Kakara kaluar ti beuwi terus asup ka rumah sakit. Kumaha jadina lamun geus kieu? Meunang masak salila lihat teh moal ka dahar atunya. Sabeneurna dihormatna ge kalah ka gering ripuh. Be, kieu jadi ujub teuing teh capek gawe teu kapake. Hah. Numatak tong bungah teuing nya ari meunang ka bungah teh. Jadina kieu ye, sing tenang we bari muji ka pangeran atuh. Tak kieu akibatna nu sok ujub ri mah. Capek gawe teu kapake nu disangka rek bumira teh. Kalah ka ngajuralit, siga nu rek seuri teh kalah ka ceurik. Tak kuatir dipikir-pikir mah. Cek hate Bu Siti. Bari ngusap beungeut koloyong di ka dapur tuluy sasadiaan keur nyuguhan salakina. Da pasti moal aya acara dahar ngariung sabab Bah Samin ge kalah ka ngajoprak teu empes-empes. Heuleut sawatara waktu, Bu Warti kaluar ti kamar sarta nyampeurkeun ka Bu Siti. Tuluy ngaharewos lalaunan pisan jiga nu sieun ngaganengan kanu keur ngalempreh, padahal marada anggang. Sadiakeun cai asa kerang nya lantaran mungeun nginum cai teh. Ari dahareun mah dina meja beresan heula. Kuring moal waka dahar, malah barudak moal waka cenah. Leos Bu Warti ka tengah imah tuluy ka kamar. Bu Siti colohok bari ngupat dina hatena. Tuh, da nya. Mulai acara dahar. Anas aing ngadagoan ti sukeneh hayang dahar ngariung. Kari-kari teh tulus. Atuh ripuh sorangan beuteung teh lapar. Tapi akeun bae da geus nasib. Cik hatena bari terus nyadiakeun ci asa kerang kana termos. Geus beres eta tuluy meresan kadaharan nu mayak dina meja. Kocapkeun Bah Samin beuki lila teh kalah ka beuki ripuh. Sakujur awakna panas meuni nyebret. Malah lila-lila mah teu sadar ngalempreh bae jiga nu parna. Pungguh we Bu Warti jeung anak-anakna gugup. Reuwas nempo bapana nu parna teh. Bu Warti ngadenge inghak-inghakan ceurik. Paselang jeung Nyi Sapitri nu ceurik meuni eurih-eurihkeun. Ngan Widaria jeung Subana nu kuat teh bubuhan anak lalaki nu geus ngarti teu pati gugup teuing. Adi cing wartosan Mang Uu kadieu kitu ceuk Akang. Subana marentah ka adina. Geuwat Widaria kaluar ti kamar teu lila geus balik deui dibarengan ku Mang Uu. Nu kakara datang tas mulangkeun mobil teh. Ieu Kang bade naon ka Mang Uu teh? Widaria nunjuk ka Mang Uu. Neangan dokter Mang Uu, ieu bapana parna ye hariwang bisi teu katulungan, teu katutuluyan. Anggo sedan ngaragancang sok barengan ku Widaria. Ceuk Subana nyarita lalaunan. Bari neuteup ka Mang Uu nu keur colohok bengong. Mang Akang itu Mang Uu urang mios ulah colohok wae. Mang Aden, Mang Uu rada gugup tuluy kaluar ti kamar.
dituturkeun ku Widarya tuluy duanana muruk ka garasi gerung sedan teh dihirupan tuluy init rek neang dokter. Heuleut saparapat jam dokter kairingkeun ka imah ku Widarya. Tuluy asup ka kamar sarta tiloba catur bah samin dipariksa taliti. Bubarti jeung anak-anakna marelong bari hatena deg-degan. Mang Uu jeung bisi ti milu ngariung hatena ngarasa paur nempok itu teh. Sanggeus rengse dokter Malik ka Bubarti pok nyarios. Abot Bu, mangga kanggo Marios nu langkung api kedah di rumah sakit. Takumargi kitu mumpung aya keneh harepan langkung saya canak we ka rumah sakit nanging kedah nganggo ambulan ulah kanggo kendaraan biasa. Serius kusim kuring bade usaha supados tiasa ngahubungi ka bagian ambulan. Cek dokter bari meresan parabotna. Puguh Buwarti meninggah huleng kitu di anakna nu tilu. Sarerea colohok kawas nu teu percaya malah Mang Uu jeung bisi ti gerewasin. Antosan heula di dianya. Engke aya nu ngajemput di rumah sakit tapi sim kuring ngajajap heula ka rorompok margi teu ngabantun kendaraan. Mugi sing tenang we mudah-mudahan katulungan keneh. Dokter nyarita deui ari nu aya di dinya ngan ukur arungeuk semu bingung. Mangga gan sok geus ku abdi bade dijajapkeun sun. Mangga rikat kaluar sarta buru-buru nyadiakeun mobil. Dituturkeun ku dokter, teuli lagi Mang Uu geus ngajalankeun mobil na ngajug-jug ka bumi dokter. Ari Buwarti jeung anak-anakna ngaharuleng teu puguh cabak. Kitu salah kieu lain najan ku dokter dititah tenang oge keukeuh bae hatena mah tagiwur lantaran basamin teh ka karabalik ti panyara ari ayeuna kudu pindah ka rumah sakit. Puguh we matak sedih jeung nalangsa. Sarerea ngariung di kamar saurang ge teu aya nu nyarita. Gawena ngagugulung basamin bae nu masih keneh ngalempreh ampir teu ngarenghap. Tadi basa aya dokter ngan ukur eling sakeudeung saterusna kapaehan deui. Kudu kumaha tu urang teh barudak geuning kieu bae bapana teh? Buwarti maksakeun nyarita meninggal leungis. Cipanon teu katahan murubut wae. Mugi sing sabar ya Bu, mugi-mugi di rumah sakit tiasa kalandongan. Teu kedah hariwang teuing ari tos di rumah sakit mah. Datang tos nu marios ka oge dokter nu ieu keneh. Tenang heula Bu Bios lah ulah urang antosan ambulana. Temal subana nyarita leuleuy jeung tenang. Manehna mah teu kapangaruhan ku kaayaan batina rada kuat tapi tetep mumuntang ka nu maha kawasa sangkan bapana dipaparin kakiatan. Ari Widarya jeung Nyisa Pitri ngabara tembuae. Upek atuh dagoan heula ujang ibu mareknya diakeun duit keur bekalna ka rumah sakit. Datang tu butuh waraga nu lain saeutik-saeutik meureun. Cek Ibu Warti tuluy cengkat. Tuluy muka lomari rek nyokot duit simpenan bah samin ditungguan ku anakna nu tiluan. Kira-kira jam 5 sore ambulan geus datang tuluy bae bah samin diparayang ku opatan. Diasupkeun kana ambulan kalawan tiloba catur harita keneh bah samin dibawa ka rumah sakit. Ari imah mah ditungguan bae ku Mang Uu jeung Bisiti. Bu Warti jeung anakna nu tiluan arinit kabeh ka rumah sakit. Kawas numbung pisah jeung bah samin kawan tu sono keneh kanu jadi bapa. Puguh we mata ketir mata kuatir. Da puguh 10 tahun paturai teh ari ayeuna bet ka papanggih dina kaayaan gering tangtu kana sedihna teh. Pasosore Mang Uu balik heula ka imahna nyokot anakna nu leutik keneh. Biasana sok dipihapekeun ka ninina. Harita kapaksa dibawa sare di imah dununganana lantaran Bu Warti sakula warga ka rumah sakit. Kira-kira liwat maghrib Mang Uu jeung bisi ti dariuk ditepas bari barang dahar. Da keukeuh ari lapar mah teu beunang dihalangan. Najan keur sedih jeung riweuh oge. Komo da kacape bisi ti teh jeung Mang Uu ari daharna ampir teu kaburu nu matak bari diuk teh barang dahar wae saseubeuhna. Kumaha tuh teh Kang Uu? Asa teu ngarti teuing kuring mah yeuh. Naon panyakit gansamin da atuh? Da make tulus gering parna. Ari basa samemeh bebas kumaha kaayanana na sehat atawa gering? Ceuk bisi ti ngamimitian nyarita nanyakeun nasib dununganana bah samin. Ku heran akang ge sababa samemeh balik mah kumemeh bebas jag-jag keneh. Tapi ari badana memang geus begang jangkung kuruk. Pokona malah kuru aki ngajang jawing gitu ngaranna ge. Ngan basa tepung jeung anak pamajikanana bah samin ngadak-ngadak kalepekan jiga kutuhun weh kawas hayam ku tetelo. Nyebugu diri teribut sipir jeung pagawai sejena rulungan tuluy neang dokter malah mah dibawa ka rumah sakit tadi oge. Cek beja mah cenah kaserang jantung lah atau boga penyakit jantung gitu. Perkara ieu akang teu bisa nerangkeun leuwih loba sabab kurang ngarti da eta geus ngukur beja pokona mah kieu we lah ieu
basamin gering na parna cina para mitra. Mun kurang-kurang na milik mah bisa pinangih jeng ajal, harita Mang Uu nyaritakeun perkara nu aya patula patali jeng basamin dijelaskeun kanu jadi pamajikanana. Oh, jadi kitu. Moal bakat ku bungah mah kitu atawa bakat ku reuwas atawa kumahanya? Asa teu kaharti teuing uing malah. Atawa kitu kitu kuduna. Nya eta teu ngarti puguh Akang ge. Pokona mah kitu we kajadianana eta mah. Kumaha atuh? Emal Mang Uu tegas da manehna ge teu ngarti. Jep teu aya nu nyarita kawas nu bingung bisi ti kalah kacolohok kaluar, tapi di luar poek taya nu katempo sarta ti iseun meni combrek. Mang Uu pipikiran anak kumalayang kanu jauh kajadian tadi kacipta deui, malah mah karasa kene basa sasalaman jeung Basamin. Tuluy Basamin ngarontok pamajikanana, ngarangkulan anak-anakna nu tilu, tuluy ngulapes sarta kapaehan ku sarerea pada nulungan. Kaayaan ribut eta kajadian katempo kene ku sawangan Mang Uu atuh meni rumeng hap harita teh asa reuwas jeung hep. Maso naon juga nusir enggak, Akang? Mikiran naon, ya? Ulah milu ngalamun orang mah, sabab dia milu naon-naon. Ulah kamalinaan, mikiran uteh kahontal ku akal mah bisi ngelepek kayak kutong un. Cek bisi tinggal reyan. Oh, tidak. Ulah kabina bina ting, orang malah sing sederhana weh mikiran hirup mah. Sabab najan usaha dugu lupet nyawa ge da. Darah mah tetep weh sawap-sawap. Ulah kabina bina ting juga Basamin. Tabuk tina kitu geuning jiga nama salila di panjara teh teu oleh inget we kana hutang batur teh ka manehna meureut. Mikiran duit we nu ngayang di luar ngitungan renten nu moal kabilang pokona mah pek we sawang lamun tia mah bisa urang salawe rebu bungana 5000 dina jero 3 bulan mun 10 taun sabarahaeun eta duit teh pade kabilang bakat kuloba. Mangkaning nu nginjem duit ka Basamin teh lain hiji dua ya aya puluhna cenah kari-kari Basamin kalah ka dibui. Bisa ka sawang we lieurna mikiran duit nu eueuh meureun. Tak botak jeung matak siwa. Cek Mang Uu bari ngusap sirah tuluy noel tarangna. Atuh meni buncelik bisi ti teh. Ari Kang Uu kunaon? Kadudungan teh mani kabina-bina teuing. Meni dibolekeurkeun jeung bubuk-bubukna yeuh. Ulah kitu Akang bisi ngalahan ke. Apa dosa ka urang mah? Dosa ka urang jeung deukeun bae atuh rasa ulah. Urang we nu kitu teh. Oh, da nya kitu kanyataanna nu watak pantes rek ngelepek oge. Baiklah sih nak rasakan ngerah keharipna teu kitu teuing. Ngan bae karunya we katurunan manehanana Akang mah. Watir nempo anakna nu sakitu balageurna. Untung boga anak teh taya nu mahiwa. Kabeh nurut jeung taat ka kolot. Mata kuatir sabab ti sampurna kabungahan anak teh. Ka kolot da kolotna kitu atuh. Mang Uu tetep ngagogoreng ka Basamin. Tina urusan hutang nu bungana gede para mitra sadaya. Rusiah Basamin teh geus kanyahoan kabeh kumanehna. Loba jalma nu ngomong ka manehna rata-rata asa diteung-teuinganan ku Basamin. Geus ah, ulah sok ngomongkeun wae dunungan. Goreng patut teteh, mending ge ngobrolkeun usejen ngarah aya hiburan kana hate. Ulah mikiran we kasusah bari naho ge rek kumaha pilampaheun urang satuluyna. Narek tulus atawa moal bijil teh. Kuring mah geus hayang heureun digawe teh cape ngababu wae teh. Lain kuna naon ieu mah hayang ngurus budak we di imah. Hayang tenang imah-imah jiga batur. Akang usaha sorangan. Keun we leutik saeutik oge asal mahi we kuring mah da moal mah hayang moal hayang nu leuwih moal pokona mah asal senang ulah cape jiga kieu ye da imah geus boga anak geus boga rek naon deui atuh urang teh kabina-bina teuing barina oge. Ceuk bisi ti Daryanaker atuh meni ngahuleng Mang Uu teh ari sabab manehna geus lila boga karep kitu ngan bae teu aya jalan era ari rek kaluar kitu wae mah. Da puguh dununganana teh taya kacawadna bageur berehan ngarti kana kapagawe. Gajina cukup jadi mundrek kaluar teu puguh teh kagok jeung karunya kanu geus haat mikanya ah kamanehanana. Kala Kang ngahuleng Kang. Apan Kang Uu bareto ngajak kaluar ti dieu tapi na jiga nu bingung geuning. Bisi ti ngagebah anu ngahuleng. Duh urang mikir heula atuh ti. Urang neangan cara nu hade sanggan ulah goreng ka ditu ka dieuna. Da urang mah caya kagorengan ka sasao ge. Kadunungan anu satia atuh. Dunungan bageur ka urang nu matak rada hese mun hayang ngeureun digawe teh. Tapi urang neangan akal we nu lantip susuganan aya pijalanan nu hade.
Jeng dia ari ayeuna mah ulah waka pankeur geun usaheun nunungan teh sasat keur tunggara basamina oge. Jawab Mang Uu Dariana keur manehna ge geus lila hayang bijieu ti dinya teh. Tah syukur ari kitu mah. Tapi kumaha mun kuring heula atuh? Mun kuring mah geus kaluar kakara Mang Uu nuturkeun. Terus nyangan deui pagawean nu sejen jiga nama moal burung loba nu butuhkeun kana tanaga Kang Uu mah. Sabab nyangan jalma nu jiga Kang Uu mah hese. Bah. Untung muji lah lantaran akang mah sok tengena cicing hari dipuji teh sok kaya sok salah rampak teu bisa nahan perasaan kieu ayeuna mah lah ih lamun maneh hayang buru-buru bijil kudu bisa nyangan babu nu sejen keur pigantieunana ngarah buwarti teu riweuhkeun teuing atuh sajabana ti kitu moal melang teuing ningalkeunana oge ari perkara akang mah babari oh, sabab kamari oge geus aya nu nawaran pagawean nyaeta ganulis teh. Apaan mobil nu tadi disewa ku buwarti teh? Geus supirna. Mun Akang Daek mah moal burung dipupujukeun ku Ganggulis oge. Da geus dua kali ngomong ka Akang sangkana Kang Daek digawe di manehna kitu. Tah, geuning. Geus aya kalangkangna. Ku jadikeun lah tukang. Bisi ti meni curing hak asa bungah ngadenge kitu teh. Ih. Bisa rusuk kudu puguh heula alesanana. Ayeuna mah sing tenang-tenang we heula. Sing jongjon we digawe di dieu sakumaha mistina. Ulah nyemongkeun anu teu betah. Ulah mikiran nu lain-lain pokona mah beres we lah datang tuku Akang bakal diusahakeun da nya atuh kudu senang urang teh heuh lah keun bae rek sabar we heula ceuk bisi ti meuni marah mai bakat ku bunga hatena sugema ngadenge kitu mah saterusna para mitra sadaya Mang Uu jeung bisi ti ngarobrol bae bangun tenang jiga nu jiga we juragan anyar lantaran di imah tengan maranehna wungkul. Dunungan mah araya di rumah sakit imah gedongannya si grong aya mobil dahareun loba parabot pinuh ari diuk dina korsi nu hade ngabaheuhay bangun tumanina bari dihareupeunana kadaharan nu ngararena puguh we asa senang pikir teu boga kahariwang padahal dunungana mah keur sumpeg haten. Jam 10 peuting para mitra Widaria balik sorangan ka imah ari nu sejena mah tetep wae ngemitan nu gering di rumah sakit. Harita Widaria keur cacarita jeung Mang Uu nerangkeun kaayaan Bah Samin. Kumaha tuang Rama tuh Duden? Mang mah meni teu ngeunah cicing ieu lah. Ingat wae ka tuang Rama bising kumaha babakuna mah. Mang Uu nyarita ka Widaria. Balai Mang bapa teh kacida repotna panyawatna abot. Tos daya harepan cenah margi numutkeun katerangan dokter mah panyawatna teh geus aya tibeh dituna. Kirang langkung 3 taun nu parantos kalangkung. Jadi salami aya di panyara teh bapa tos teu damang ngan teu dirasa. Lantaran kaayaan beda di ditu mah. Arina tos bebas bet parna pisan tak kitu mang ngumawi abot panyawatna teh. Ceuk Widaria bangun sedih. Maneh dage ngarasa handeul ku ayana kaayaan Bah Samin gering ripu. Bu. Edas nah geuning tiasa kitu nya. Sigana mah disakalikeun we ayeuna nyerina teh numawi repot pisan Den. Kawatos teuing nya denya. Kada kumaha tu nulunganana atuh nya. Lah. Aya-aya we. Cek Mang Uu bari neuteup tapi ku Widaria ngan ukur dijawab ku gogodeg teu nemalan ku carita. Maso. Para mitra kaum dangu jep jarempe dua nanata yanu nyarita. Bisi ti hideung nyadiakeun dahareun keur Widaria malah mah aya cikopi panas sagala rupa. Geus sagala sadia kakara bebeja ka di Widaria. Aden mangga geura tuang heula atuh ulah ngantep salira bilih janten panyawat margi upami teu damang sadayana mah bakal repot. Tuang Rama moal aya nu ngurus. Tak kumargi kitu mangga tuang heula atuh. Mangga bidanya lapar lah kuring teh. Hayang bareng jeung Mang Uu, yeuh Mang Uu. Urang tuang sesarengan. Ceuk Widaria bari tuluy nangtung. Ari Mang Uu nuturkeun paneuri tuluy maturan nu dahar manehna mah ngan ukur ngadaharan kurupuk jeung bonteng. Barang keur jongjon kitu bisi ti ngoceak ti dapur. Tuluy luncat ka tengah imah bari calawak jiga nu kabeureuyan. Panon burial buncelik atuh puguh. Mang Uu meni reuwas para mitra. Siti aya naon ieu teh? Kunaon ngadon luncatan kitu ha? Eh, Siti. Eling teu maneh teh euy. Kunaon ieu? Mang Uu muruh ka bisi ti nu keur ngajanteng bari calawak. Panon burial buncelik sakujur awak ngaleper jiga nu muriang. Beungeut pias kawas mayit atuh nempok kitu Widaria reuwas. Daharna eureun heula panon melong ka bisi ti nu keur ngagibrig jiga nu lilinieun. Duh, kunaon ieu teh Mang? Dua tulungan atuh bisi aya nu ngaganggu. Kunaon jiga nu sakarat kieu nya? Ceuk Widaria bari nyampeurkeun.
Manih nagi rewasin pisan ari Mang Uu nyekelan peputeyan bi Siti. Nyu Siti. Siti. Ti kunaon itu? Kunaon manih teh itu? Eling teh. Eh. Ti istighfar atuh lah kabawa ku sakaba-kaba barina oge. Bi Siti can bisa nemalan. Ngan geus rada eling memeusan gabrug ngarontok ka Mang Uu, hiung ceurik jiga nu kanyenyerian. Cipanon murubut menuju puguh we Mang Uu jeung bidarya reuwaseun. Dengarti kana pamolah Bi Siti nu aneh. Teu puguh ngadon ceurik ari kaayaan di imah ngadadak jadi keung jeung geuman asa ti iseun jeung calomrek. Kaayaan di luar leuwih sepi taya pisan nu kadeng. Be, aya naon atuh ieu nya asa teu ngarti teuing kawas-kawas aya nu teu unih ya. Cing babacana di Siti ulah kabawa ku sakaba-kaba bari noge. Nah ya naon atuh nu sabenerna? Naon nu ngaganggu kana pipikiran teh? Istighfar sakadinya istighfar. Cing eling kana maha kawasa. Sakadinya cek Mang Uu bari ngadiukeun Bi Siti kana korsi. Bidarya colohok bangun heran teu ngartieun pisan. Bi Siti can keneh nemalan anger bae ceurik jiga nu kanyenyerian. Malah mah bari nyuuh kana meja. Puguh Mang Uu bingungeun teu nyaho kana naon-naon kudu dipilampa. Samemeh aya deui nu nyarita di dapur aya nu kena kolan seeng. Trong terang mata keung brug ditema ku sora nu ngagubrag kawas aya nu ragrag. Mang Uu jeung bidarya pating rarenya greuwas, terus silih reret kawas nu silih tanya, tapi teu aya nu ngomong. Di dapur jempe deui tapi kaayaan teh kalah kabeuki keung jeung geuman. Asa aya di kuburan bae. Mang Uu kakara harita mangih kaayaan nu tiak jiga kitu. Da biasa namah tara aya nu mataksieun, dila-dila Mang Uu panasaran. Tuluy cengkat rek nempo ka dapur ngan bae bulu punukna ting puringkak teu pupuguh pating sariak meni asa kandel. Astagfirullahalazim. Aya naon atuh ieu teh? Cek Mang Uu istighfar lalaunan, cerit aya nu ngoceak di dapur, kabeg Mang Uu ngarenjang. Cileng luncat ke tengah imah panon buncelik jika nuka berian. Eh, ayah naon mang? Sanu ngajerit di dapur mang? Cek Widarya bari mundur. Tadi nama rek nuturkeun ka dapur tapi kalah kasieun. Bulu punuk pating puringkak asa kandel meninga widwig. Ih, ampun ting jangan. Len, aduh, ay jujuring meureun. Kumaha nyaring nyekakeun hananya? Aya jurik den beda karasana kana punuk ya. Asa beulat jeung pating sariakan awak. Ih, paingan si Bibi ngajerit. Da kana punuk mang teh meni beulat yeuh. Cek Mang Uu bari ngusapan punuk tuluy diuk deui dina korsi gigireun Bi Siti nu geus leler. Aya jurig. Na jurig naon mang? Ah, jurig naon dari di mata raya nu kitu? Mustahil ah. Teu percaya kuring mang. Widarya teu percayaeun manehna mung nyebutkeun yen di dinya aya jurig. Tapi ngarasa sieun da puguh bulu punukna meni asa kandel. Ih, dina kaayaan kieu mah den lain-lain urusan percaya atawa pinte percaya tuh. Sabeneuh saya guna tempoa mah ngabuktikeun. Kumaha karasana? Tong loba istilah nu teu kaharti lah. Da kieu karasana yeuh. Nah, aya tawa henteu jurig teh yeuh. Ulah nguruskeun percaya jeung teu nalah. Temal Mang Uu ngomongna kasar da biasana mah ka Widarya teh leuleuy jeung sopan. Kawantu ka anak dunungan tapi harita Mang Uu teu inget kadinya nu karasa teh sieun bae. Samemeh Widarya ngomong deui. Panto dapur muka lalaunan ngareket jiga nu salse. Tapi barang berai muka teu aya naon-naon kaayaan sepi teu aya nu sasaha. Taya sora jeung taya angin rei bulu punduk Widarya beuki kanel meni muriding. Sakujur awak pating sariak panas tiris. Malah Mang Uu jeung Bi Siti sarua ngadegdeg bakat kusieun. Rek istighfar ge kalah walah waheuleuh weuh teu puguh sungut calangap jiga nu teu bisa balem. Mang, aya saha mang? Panto buka mang. Widarya gugup tuluy mundur ngadeukeutan Mang Uu. Pageye-geye bakat kusieun tapi Mang Uu teu bisa nanaon, teu bisa nemalan lantaran riweuh kusieun. Ari kaayaan kalah kabeuki geuman, mata keung jeung mata sieun. Di imah teh asa di jero astana, hiuk aya angin nebak hordeng kamar, atuh meni ngelebet hordeng teh. Sedengkeun nu sejena cari cing bae eta kajadian katempo ku tiluan. Kasaksi pisan ngelebetna hordeng, tapi teu lila kituna teh disusul ku sora nu ngagubrag kana kasur, nu aya di kamar Bah Samin. Urut ngagolerna Bah Samin basa kakara datang, puguh Mang Uu soak ngagibrig bakat kusieun.
manehna geus boga sangkaan yen Basamin maot di rumah sakit ari nu datang teh lelembutanana. Kitu cek pamikir Mang Uu, dasar nu sieun sok ka mana we mikirna teh para mitra. Cilaka aden, tutuang rama Basamin maot tong itan. Pokna bari ngeleper. Ciga nunya para mitra sadaya ngarasa yakin yen Basamin parantos mulih ka jati mulang ka asal. Atu meninga jeung Hok Widaria teh manehna teu ngarti kana caritaan Mang Uu, tapi najan kitu ge gahatena mah panasaran jeung deui ngarasa riwas. Piraku Mang, naon sababna? Ah, bohong Mamang mah. Urang teh ka kamarna den, dan sadia anu ngagubrag kana kasur. Yoh, urang teh kutiduan susuganan aya tanah-tanahna. Cek Mang Uu, jika nu panasaran pisan padahal makasieun geus teu katulungan, bujur asa kokoplokan calana baseuh tapi maksakeun nangtung lalaunan, leungeun katuhu dipuntangan ku bisiti nu ngadegdeg bakat ku sieun. Widaria kapaksa nuturkeun sarua nyekelan leungeun Mang Uu, mung hanyakal waktosna kabujeng seem.